bakti urang sadayana sing aya dina pangabdian Allah Subhanahu wa Ta'ala. Buah dina salat urang sing kaala di ayeuna di dunya dugi ka akhirat. Amin. Buah dina kataatan urang sadayana mugia sadayana sing dilebetkeun dina golongan hamba-hamba Allah anu istiqomah. Amin. Mudah-mudahan wasilah maksakeun istiqomah ieu dicap ku Allah sadayana ieu teh golongan hamba Allah anu salamina insyaallah taala netepan husnul khotimah. Atur salam kawilujengan mugia salamina dicampurkeun ka junjunan Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anu muga-muga urang sadayana nu kalebet umat akhir zaman sing panggayuna kaleberan kuleberan rahmatna Allah anu budal dina rahmat nu dilimpahkeun ka Kangjeng Nabi kalayan roja urang sadayana sing dilebetkeun ti ayeuna keneh dicatet ku Allah di Lauhul Mahfuzna Allah wireh urang sadayana sing dilebetkeun kana golongan hamba-hamba Allah anu dihampangkeun engke narika sakaratul maut anu dinikmatkeun engke di alam barzahna sarta sing pangpayuna ngingingkeun syafaat jaga dina dinten kiamat. Atuh ayeuna tangtosna oge da urang hirup teh wegah ku perbekalan saya eta bekal dadakan ke ayeuna di alam dunia anu adnaponnya kitu deui bekal di alam panjang alam langgeng. Moga-moga Allah ngamudahkeun maparitkeun bekal kanggo urang sadayana pangawegah urang sadayana sing ditumponan ku Allah Subhanahu wa Ta'ala. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Kali tiga turupina ada urang mas kedah seueur permohonan ka Allah teh nya. Atuh bapak-bapak nu hareup pangupah jiwa ulah puraga tambah kadenda ulah ngumpul bisanya sebuhan ayeuna di alam dunia sing parat kepikan ke akhirat. Bapak-bapak sing dilebetkeun ku Allah nyata si golongan anu jihad kitu dina nyiar pangupah jiwana. Ladang bapak-bapak ripun nyiar pangupah jiwana sing dilebetkeun ku Allah hamba Allah pilihan Allah anu dihukuman tos ngalaksanakeun jihad fisabilillah kitu anu ngaputna anu insalanana anu di dunia pendidikan sadayana pokona mati ayeuna tekenging puraga tambah kenenda insyaallah ku ilmu ijabkeun ajengkeun permohonan ka Allah ugi Gusti tok natrat pungkul ayeuna di alam dunia tapi sing natrat dugikeun ka akhirat
katanya ibu-ibu atau anu sibuk ngesehan, sibuk nyangu, sibuk memah wada ngepel jeung sabangsana sing tercatat di lauh mahfuz gesan sampeureun jaga di alam baka eta katanya isi nama. Urang buka ieu pangajian dina Isa insyaallah taala urang ngahanca hiji bait dina ieu kitab sajudul we moal seuting judulna kitu nya. Bismillahirrahmanirrahim. Qala tos ngadawuh saha ba'dul hukama'u sapariti ahli hikmah. Arti hikmah aya dua. Bisa dikatakan hukum, mungkin bisa disebut hikmah. Gitu. Anu biasa ieu teh hikmah teh sok pada ngarudag-udag ku kalangan jalma nu ngabogaan iman ngan haryakal dangkal keilmuan gitu. Anu kamarifatanana ka Gusti Allah nya semacam makom urang. Anu ma'rifatna ka Gusti Allah teh masih kene seueur anggangna tibatan adabna ka Gusti Allah. Itu dihanjakalkeun jalma loba anu ngarudag-udag hikmah. Contoh alifna nyaeta tatkala jalma sumping ka pangajian kalawan patekadan ngajina teh sugan we ku indit ka pangajian sing babari dagang sing dilancarkeun bayar hutang nya pasti hutang sing dibabarikeun tani. Sok aya anu kitu aya teu. Itu dangkal keimanan, dangkal keilmuan. Nu namina hikmah sok dikejar-kejar akhirna seueur jalma anu culdog-dog timbul reog. Reog. Sebaik kumaha menjaga karek kita geus kajebak deui mangnya. Loba jalma tungtungna teh murudulang ngalepaskeun jeung cara di teh kitu nya murudulang ngalepaskeun belut. Seueur hartosna ieu bahasa kinayah, ieu bahasa majaz luar biasa. Salerosna sepuh urang teh jara rapo dina ngagunakeun bahasa majazna. Dugi ka ayeuna abdi teu kahartos make jeung aya bahasa ngarep-ngarep kalangkang. Tuh. Dugi ka ayeuna paguru abdi can apal naon eta maksudna. Kitu nya. Nganu diprediksi ku abdi mah lamun jalma ngarep-ngarep poe kalangkang geula rek iraha majuna. Kehidupan terus di zaman modern kieu masih kene ngarep-ngarep kalangkang gelang. Kuduna kalangkang emas atuh. Kalangkang duit, kalangkang mobil, aya kapal. Nya eta. Kayak kapal mah. Kadang-kala teu sakitu jalma akibat kedangkalan ilmu sok kadang-kala aya paribasa. Aya jurig tumpak budak. Moal maju-maju hirupnya. Leres teu. Hayo tiba heula ngarep-ngarep jurig tumpak kuda. Ganti atuh. Subane aya jurig naik Lion Air kitu nya. Atau mobil numpang mewahna teh naon yang sedang. Nya Cero. Naik ibu itu aya ustaz pada diseureunkeun ibu-ibu eta mah teu kira-kira beureun manehna mah lempek we. Doakeun ibu sadayana cenah ku sadayana abdi teh hayang boga motor, hayang boga elmek beureum. Atuh menyolok pisan da bingung nyontokeun ieu nya. Ade. Padahal eta tos. Ya Numawi urang sadayana dina gerakan amal
Pomo pilih lepat patekadan. Ibu sumping ka pengajian, bapak-bapak sumping ka pengajian, abdi dongkap ka pengajian. Omat tekenging ditalikeun eta hate ulah cuma tel hate. Karena yen maksad lian ti maksad karena ridho Allah. Lian ti maksad milari ridho Gusti Allah tekenging. Tungtungna upami ngaji ngejar-ngejar hikmah. Seueur ayeuna teh dengan alasan mahakibar, dengan alasan rotiban, dengan alasan wabarikan, sholawat fatiha. Ternyata ari anu pokok, anu wajib, alat paranti nyupri karidhoan Gusti Allah kaluli-luli. Punten contoh, abdi bedah hoyong kekenginan. Waktu salat, abdi masih kene punten pisannya da kedalang setang. Rek kenging hakikat kumaha upami syariatna urang teu kenging. Da memeh hakikat teh beureunan. Hayang meunang hakikat ti Allah teh rek lungsur hikmah kumaha lamun syariatna bengkok mah. Leres teu? Rek kumaha ti jerona lemes lamun cangkangna petot mah. Leres. Contoh aya ibu terang buah sirsak. Sirsak mun cek urang pasir mah nangka mana lagi? Itu. Nah, manalika itu nya. Nangka manalika. Nah, pami ti luarna korodok kira-kira di jerona kumaha? Bersih bodasna. Bersih bodas. Lamun korodok goreng ke jerona oge. Tok bobonteng, boh naon bae nya. Terus upami ti luarna teh nya hadideung nya korodok. Tong hadideung nya bareureum nya. Nya bareureum nya korodok goreng jerona ge. Anapun urang oge rek milari ridho Gusti Allah teh atuh ari dohirna nu tadi kalah budak-budak hikmah we abdi mah da mios ngaji teh sugane aya karasana ngaji jeung Ustad Ado mah hutang abdi babari kabayar mun can boga salaki murana sugane ngaji jeung Ustad Ado mah abdi teh payu umpamana contohna kitu nya contohna itu geus tepat. Ibu sumping ka dieu abdi dongkap ka dieu kanggo naon? Abdi teh hiji nyuparkeun kewajiban, dua nu paling pokokna mah rek milari Gusti Allah. Mudah-mudahan ku sabab kengingna ridho Gusti Allah abdi babarinan karinganan hirup, gampil sadaya urusan. Gitu pangintennya. Nah, sabada meureunnan diniatan ku ibu-ibu, ku bapak-bapak gek calik dina majelis taklim teh hiji sujud syukur abdi teh kana nikmat sehat awak ayeuna. Alhamdulillah. Mudah-mudahan sadaya sing kami sehat. Amin. Anu kadua meureunnan sejak syukur kana nikmat yen abdi teh boga keneh sameta. Boga keneh akal. Boga keneh duit. Boga keneh akal. Itu dimistikeun telah berumah pagulunya gek calik alhamdulillah Gusti hatur nuhun abdi disehatkeun ku Allah sehingga abdi dipaparinan kakawasaan ku Allah kekuatan ku Allah dipilih malah ku Allah jadi serahna jadi bintangna di muka bumi ieu sanggup sumping ka pangajian sanggup calik di majelis ilmu itu luar biasa reueus urang teh gagah jika ricup siga cacingeun tong dulak-dilak teuing dulak-dilak abdi sing garaga reueus bangga urang teh sabab itu teh sembarangan mampu loba nu sukuna jebrak teu buatan ngalika ka pengajian abdi alit ke kuat tuh loba anu daragana badak menarik engkol mah 2 kintal kari gidik tapi nah ngalengkahkeun suku ka pangajian mah teu mampu sama sekali. Ieu betapa mahalna itu kudu disyukurana. Nu ieu beberes saya. Umat teu kenging aya kakaitan. Ulah neangan karasana ngaji tapi abdi hiji rek syukuran kana nikmat sehat awak, dua syukuran kana nikmat akal, nu katilu abdi teh sejan nyuparkeun kawajiban tolabul ilmi anu wajib ain pikeun ngahotal karidhoan Gusti Allah. Contoh dina salat Pak. Masih kira dina salat teh aya da ulah bosan-bosan salat kudu dipraktekeun terus. Da kadang-kala aya nu tos mengenal yang mengenal. Tatkala sujud masih kena aya punten da dimasuk. Nah, ieu nya dan teu kasaha-saha da sok seueur, bo aya di pangjumaahan sok ninggal.
ari nalika sujud teh aucan angewe teh sampean teh kadang-kala kieu kecuali nu teu bisa nikal teu nanaon geus abios ti dituna jegreg pamana Dabi mah hese dikalkeun teh dina nalika sujud teh tarikalkeun tungtung rambut sokor sampean teh perasaan teh hayang ya betul ya tinggal tungtung rambut ieu sampean teh tilapkeun kana bumi gitu betul jadi teu kenging ucap kecuali mun teh biasa nilep bios gitu komo tegaru sampean mah keun bae teu kudu maksakeun neangan suku batur gitu nya yang penting mah iya nah cenah ieu yang pikir barudak mah beunang pikir ketika sujud setiap sujud maka tikalkeun ieu tungtung pirang-pirang tungtung ramu naon margina sabab teu sah salatna aduh kumaha cenah tuh abdi teh mangalih moal salat teh kitu dios yang lalu mah biarlah berlalu akibat kebodohan karena teu tahu gitu nya karena teu nyaho kok atuh teu sah abdi marek dua kali atuh di kodohan hebat pisan teh mah kitu nya mati kan teu bisa nikah nyeri wios eta mah da Allah ge maha uninga da mending dina mana Gusti wajib ieu teh dilep teh abdi teh tungtung sampean teh tapi darah mati nyeri di ampura dan kita pan ditanya meureun malaikat teh Pak nah sini itu udah nanti itu kenapa anda dulu waktu sholat tidak nikah rematik Gusti kebaik murah itu nu rematik teh aya binana anu ngaraji kieu wae boro-boro rematik teu rematik ya asal ngaji da poho deui keur salat teh kira-kira dihapunten teu ku Allah dihapunten nu ngaranna poho mah asal sumping ka pangajian paham eta nu nurus tunjung mah mantap ngaos tara resepnya sok tahu salatna teu ecreug kitu da eta ieu teh purian itu dina waktos ngalaksanakeun salat kitu nya janten lereskeun syariatna naon margina kapan anggota sujud teh aya sabaraha anggota sujud ayat 7 ayat 7 mana cenah ye ari mun gak mau bari ngaji na kitu nya tah kudu adek kana bumi ulah anu ngangkong saeutik oge di ulah anu kahalangan deui kitu nya bilih ibu kumu kena halangan teu kenging anggot maskernya anggot aya masker mah makruh baru bilih ngomong masker da irung mah kan irungnya da pangambung mah teu wajib kitu nya jadi pangambung mah adekna teh sunah gitu adak sakedik tapi jadi sunah tapi pan lebar gitu nya nah jadi didepokkeun ting teu kenging bisi beuki demek kitu nya gitu ngangkong we pangambung mah tan wajib ieu kudu taat gitu nya taat terus korek-korekan terus itu 7 lamun 3 nya 1 2 dan seguana nak bagi hiji abdi bikin. Oh hiji. Apa ngarang jumlah 7 gitu ya. Hiji. Taat. 2 panangan. Panangan naon ieu? Dampal panangan naon? Atuh tak kitu sih jelas. Apaan kiki ngira ekses gitu das teh. Itu bisa panangan di mana? Dampal panangan ka tuh. 3 kenca. Kenca teh naon? Kiri. Dampal panangan sebabkeun dampal panangan kiri. Teh ini Bang Ujang tadi Kang Mam naon di bumina? Berkiri-kirian gitu aja. Gua dikasihan hamburger paling kenyang. Hari abdi mah da eceng heula da teh tadi teh mau bahasa Sunda. 1 2 3 4 kenca genep kutu rambut tuhu pirang-pirang jero tungtung kita teh kitu pirang-pirang jero tungtung ramok suku kenca jeung katuhu mun boga dua gitu mun boga dua aman pikih teh jelas artina pikih teh bre buntung mau di makom sok di padong dinya sok aya nu protes masyarakat teh jeung di padong nu penting ngiblat batin ari ieu ku batin teu urepkeun terus teh
Sugan Pak Guru ngagali teh ku batin ngagali makam teh. Cium ge kaliyo ge geurang eta ngagali makam. Sok geus teh pikih ebreh kada jelas anu otentik teh we. Maka wajib ngiblatna teh mun teu ngiblat doraka saha nu doraka? Nu hiup.